Yahya pasal tilu. Ayah hiji urang Farisi, pamingpin agama Yahudi, ngarana Nikodemus. Dina hiji peuting anjeunna nepangan Isa saurna, "Rabi, sim kuring terang, yen anjeun teh guru utusan Allah. Margi anu sanes mah moal aya nu tiasa nyieun mujizat-mujizat kitu, kajaba upami disarengan ku Allah." Waler Isa, "Kieu ceuk kaula. Upama urang henteu dijurukeun deui, pamohalan bisa ninggal kerajaan nu diparentah ku Allah." Walo Nikodemus, "Kumaha abdi anu parantos sakieu kolotna tiasa dijurukeun deui? Naha tiasa lebet deui ka jero beuteung indung, teras dijurukeun deui?" Waler Isa, "Masing percaya. Upama jelema henteu dijurukeun tina cai jeung ruh, hamo teuing bisa asup ka kerajaan Allah. Anu dijurukeun nana ku manusa, sifat-sifatna tangtu ku maha ilaharna manusa. Ari anu medalna tina ruh, tangtu rohani sifatna. Anjeun tu kudu heran. Mun ceuk kaula tadi kudu dijurukeun deui. Ari ruh teh lir angin nu ngahiuk sakarepna. Ku anjeun ka kuping sorana, tapi anjeun henteu terang ti mana asalna jeung ka mana losna. Anu dijurukeun tina ruh oge kaayaanana teh kawas kitu." Walo Nikodemus, "Teu kahartos eta tiasa kitu." Waler Isa, "Anjeun teh guruna bangsa Israel, pirakun teu ngarti nu diterangkeun ka anjeun teh. Nyaeta ngeunaan hal anu geus katinggal ku kami sorangan, sarta nu geus kasaksian ku sorangan. Tapi ku aranjeun mah henteu katarima eta katerangan teh. Lamun katerangan kaula tina hal dunia, ku anjeun geus teu dipercaya. Geus komo lamun nyaritakeun perkara sawarga, tangtu kana moal percayana teh. Ari jelema mah acan aya anu geus indit sarta nyaho sawarga, iwal ti putra manusa anu terah asal tidinya. Jeung sakumaha orayan tembaga tea, nuku Musa geus ditanjerkeun di sagara kikisik, kitu oge putra manusa kudu dijungjung dikaluhurkeun, supaya unggal jelema anu percaya ka anjeunna ginanjar hirup abadi. Sabab dunya teh pohara nya diasihna ku Allah. Nepi ka putra tunggalna oge dipasrahkeun, supaya sing saha anu percaya ka anjeunna ulah nepi ka binasa, tapi sabalikna bisa tinemu jeung hirup abadi. Pangna Allah ngutus putrana ka alam dunya teh lain rek kahukum, nya nama rek nyalametkeun alam dunya ku parantaraan putrana. Saha bae anu percaya ka anjeunna moal dihukum, anu baris dihukum teh anu embung percaya, sabab henteu ngandel kanu ngaran putra tunggal Allah tea. Ari duduk hukumna kieu, caang tea geus datang ka dunya, tapi manusia leuwih resep kana poek tibatan kana caang, sabab kelakuanana nu jahat. Munasabah da tukang ngalampahkeun kajahatan mah ijid kana caang teh, sarta moal daek nyamperkeun supaya kajahatanana teu kaboker. Sabalikna anu kalakuanana bener mah kana caang teh nyamperkeun, narah jelas yen kalakuanana teh sapuk jeung pangersa Allah." Sanggeus kitu Isa katut murid-muridna angkat ka tanah Yudea sarta terus ngararep di dinya bari ngabaptis. Yahya oge ngabaptis tempatna di Ainon deket lembur Salim, sabab di dinya loba cai tur loba jelema anu kadarinya harayangeun dibaptis. Daharita mah Yahya teh acan dipanjara. Bareng timbul pasalingsingan paham antara murid-murid Yahya jeung salah sahiji urang Yahudi, nyaeta tina hal susuci. Tuluy maranehna nepungan Nabi Yahya pokna, "Rabi, jami anu kapungkur sumping ka anjeun nu kantos dicairuskeun tea, anjeunna oge geuning ngabaptis di walungan Ciordan palih beuntas. Jami-jami ngabrol bae ka dinya sadayana." Waler Yahya, "Saha oge moal aya anu bisa narima naon-naon
lamun teu dipaparinan ti sawarga mah. Maraneh pribadi bisa mere katerangan sebagai saksi. Yen kami geus ngomong kieu, kami teh lain Al-Masih, tapi anu diutus samemeh anjeuna. Panganten awewe teh hakna panganten lalaki, tapi sebagai sobat ki panganten anu ngarendeng jeung ngabandungan di dinya, milu mikayungyun ku sora ki panganten. Eta teh bikin kami mah geus mangrupa kabagjaan, tur nepi ka jucungna pisan ayeuna mah. Anjeuna mah geus kuduna beuki unggul, kami anu kudu beuki asor, anu asal ti sawarga tangtu ngungkulan kakabeh, anu asal ti dunya tangtu kaasup warga ieu dunya, sarta cacaritana tangtu ku basa duniawi. Anu asal ti sawarga tangtu bae pangunggulna. Anjeuna maparin katerangan tina sagala rupa anu geus kabandungan jeung kadangu ku anjeun, tapi panyaksina eueuh nu daek narima. Saha-saha nu daek narima kana panyaksina tangtu ngarasa yen Allah teh saestu. Pangna anjeuna diutus ku Allah teh geus tangtu pikeun nepikeun dauhanana. Sabab anjeuna ku Allah geus dianugrahan ruh mantena tanpa wangenan. Rama nu mikaasih ka putra geus masrahkeun sakabeh perkara ka anjeuna. Anu percaya ka eta putra tangtu tinemu jeung hirup langgeng. Tapi anu henteu anut ka putra mah moal papanggih jeung hirup, sabalikna pinasti nandangan hukuman Allah.